Alhamdulillah ya Rabbil Alamin, guru urang sadayana Pak Ajengan A.A. Permana, parantos aya di masjid. Insyaallah pangaosan kaping 6 Juli 2018 bahas tafsir Al-Jalalain bade dikawitan sekedap deui ka mantena di haturanan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi hazana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, fa ya ayyuhalladzirun usikum wa nafsi bittaqwallahi alaikum tabrihun. Puji miwa syukur urang sangakeun ka Allah Subhanahu wa taala anu mana kersaning kudrat irdat mantena urang sadaya tiasa rium kempel dina maqam anu mulia ieu. Salawat miwa salam mugia tetepkeun ka junjungan urang sadayana ani habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu ka keluargana ka sahabatna ka muatna, mudah-mudahan urang sadaya kalbet umat anjeuna anu kenging sapatna. Para bapak para ibu, alhamdulillah ayeuna urang sadayana tiasa deui ngawitan ngaos di Masjid Al Ihwan. Mudah-mudahan ieu pangaosan aya dina kalancaran utamina aya dina kabarokahan dina ridona Allah Subhanahu wa taala. Supados ageung barokah mangga urang kawitan ieu pangaosan sasarengan buka heula pangaosan basmalah oge niatan urang calikna di ieu masjid itikaf oge taqarrub ka Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul itikafa fi hadal masjid taqarruban ya Allah madum tu fihi lillahi taala. Para bapak para ibu sakumaha biasa sarta can pangaosan nikawitan urang munajat ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan atuh sim kuring sakeluarga para bapak para ibu ahli pangaosan Masjid Al Ihwan khususna oge umumna kaum mukminan wal mu'minat muslimin muslimat ya di luwih seeng panyalahan Indonesia kadituna dunia. Mudah-mudahan urang sadaya dipaparin ku Allah hidayah taufik rahmat magfirah ridona barokahna ridona barokahna Allah Subhanahu wa taala. Oke, mudah-mudahan urang sadayana ku Allah disehatkeun jasmani rohani di dunia sareng akhirat. Oke, mudah-mudahan urang sadayana jantenkeun hamba Allah anu solih solihat, hamba Allah anu mutakin, hamba Allah anu bahagia dunia sareng akhirat. Salajengna urang sadayana urang ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan wargi-wargi urang sadayana anu dina salayana teu daramang urang doakeun nya. Wabil khusus atuh putrana Neng Yanti ieu teh gede anjeunna di rumah sakit. Oke, putrana Nyi Eli nya di rumah sakit saha putra Nyi Eli mohon mohon dewi mohon dikanah geus di imah saha bingkai eta mangkodir bingkai nya urang doakeun ku urang mudah-mudahan teu daramang sing disehatkeun deui ku Allah dicabut panyawatna. Oke, mudah-mudahan eta teh damang teh sing jantenkeun kiparot kanggo dosa aranjeunna. Ibu-ibu anu nuju hamil nya, sabae ieu teh nu hamil teh seueur Bu? Rajang pipin nuju teh. Mohon. Mun nya rajang pipin ima teras nyirika oge atuh. Heeh. Sa. Oh, iya hari ini. Yaninya, ini saha putra?
Mohon, hari ini sareng nyani putra Ihat. Mohon. Nya sok. Dan mudahannya ibu-ibu nusibatan neme sing sararehat. Ibuna oke sehat nu dikandungna utama mudah-mudahan dina kelahiranana dilancarkeun jantenkeun urang kali anu saleh-salehat. Salajengna urang sadaya raga ngaksanakeun kewajiban ti Allah. Oke para putra putri urang, mudah-mudahan Allah maparin ilmu maslahat manfaat oke urang sadaya ku sabab ilmu diangkat darajat ku Allah di dunia sareng di akhiratna. Sajengna dina raga ursang sadaya miari pakasaban boh tukang dagangna patanina bagai negeri baswastana nubu buruh kulina bilusus anu ngalanggurna ku Allah dibukakeun pakasabanana pasian rezeki anu jembar ruas barokah maslahat manfaat dunia sing akhiratna. Sajengna atuh mudah-mudahan wargi-wargi urang duyupur rahman duyupur roh duiseng kosong ayeuna panyalahan kosongnya. Guru Simkuring panginten dipalih kidur di tukang adir sinareng ceirohna mudah-mudahan sabae anu ayeuna berangkat mudah-mudahan disehatkeun disalametkeun tiasa ngalaksanakeun syarat rukun hajina kenging titel haji anu makbul mabrur makbulah mabrur mabruh oge mudah-mudahan tiasa uih deui ka tanah kelahiranana bari kayaanina sehat salamat. Karun-karun urang sadayana wabilusus anu ngawakapkeun ieu tempat nuneundeun sasisireun sabanjireun kanggo pembangunan masjid ieu ngamamurkeun masjid boh anu harianana minggonan bulanana mudah-mudahan ku Allah digentosan kawasan gentosan anu beripat ganda oge mudah-mudahan nu parantos mulyan urang ditambi iman Islamna dihampur dosana tempatkeun ku Allah tempat anu pinuh kurmat Allah subhanahu wa ta'ala. Terakhir pamaksa dan urang sadaya anu saemu Allah mudah-mudahan Allah ngabul ngijabah utamina urang sadaya anu bahaya geun dunya sareng akhiratna bi barokatil Qur'an al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallam wa 'ala alihi wa dzurriyyatihi wa sahbihi kiramin syekh al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sumailar wa ya jamian bir mulasan wa barasan wa sahabat wa tamin wa tamin tamin wa tamin wa la ya wa ma masmis susan ila syamnu qadil zain qanta sawsiru bi ay haji ban sabana ki ay haji hoye ki ay haji muhaimin ki ay haji ang sadili ki ay haji nang sabaraya tengahan ki ay haji na mustafa jangan awas jangan ustad muhtar jangan udin jangan i ajin usman toha ayangan dodo murtado muli sintawan jangan bawa nana bahu mana panu misyabati mana bahu mimsalam al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila ruhi abaina wa ummatina wa ajdadina wa ikhwana jami'a mu'minin wa muslimin muslimat min masyariqil ardi wa maghribi wa khususan ila ruhi. Mangga ibu sebatan karuhun ibu mangga
karuhun-karuhun ibu ahli pangosan. Gopara dono bawa malung bila umaramu mabi mabu andum sablamu al-fatihah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Malik yaumiddin iyyaka wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma inna nabiyyaka Muhammadan sallam qad alimani wa nanu min afradi alimma pana tawasalu ila biada dua. Anta birona wa anta rahmana Allahumma nasaluka wa natawaju ilaika bin nabiyika Muhammadin sanami rahmah. Ya Muhammad inna tawajjah nabiyika ya Rabbi ajatina ya Allah non parantos di kobu. Ijab gendadi kobu ya Allah. Utamina bahagia kena usia dunia yang haratam. Lituk dolan alopan sabi al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malik yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Mabu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadrib beumnya, Bu. Mohon wadrib. Tos. Tingali. Wadrib lahum masalal hayatid dunya kama in anjalnahu minas samai fakhtalta bihi nabatul ardi. Ya, Bu. Ayah, rencana. Ayat 45. Ayat seberapa, Bu? 45. 45 cara yang P. Tos, Piandi. Fakhtalata bihi nabatul ardi fasba shima tadrur riyah. Ya. Wa kana Allahu ala kulli syai'in syai'im muqtadira. Wa kana Allahu ala kulli syai'in muqtadira. Oke, Bu, seberak? 2. Al malu wal banuna zinatul hayatin dunya. Ya. Al malu wal banuna zinatul hayatin dunya. Wal baqiyatus salihatu khairun inda rabbika sawabaw wa khairun amala. Wal baqiyatus salihatu khairun inda rabbika sawabaw wa khairun amala.
Wa yawma nusayyirul jibalu wa tarul ardu barijatan wa syarnahum palam nugadir minhum ahada. Wa yawma nusayyirul jibalu wa tarul ardu barijatan wa syarnahum palam nugadir minhum ahada. Wa uridu ala rabbika soffa. Laqad jitumuna kama khalaqnakum awwala marrah. Laqad jitumuna kama khalaqnakum awwala marrah. Bal ja'amtum allan naj'alakum maw'ida. وَوُدِعَ الْكِتَابُ فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا. وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا. وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا. وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا. وَلَمْ يَظْلِمْ رَبُّكَ أَحَدًا. وَلَمْ يَظْلِمْ رَبُّكَ أَحَدًا. Punya panjang ting lah. Bisa diterangkan. Saya pilih hilap tajwidana sealit ya. Tinggal ibu. Wadrib lahum masalah hayati dunia. Ta kol-kola sugro bu wadrib deh. B dipae. Han ayah dina tengah kali. Lahum masalah. Idgom mutamasilen. Mim pae mayunan. Mim. Ayat tapi ko harapani sifatan wa mahrojan di mana mutamasilen teh sarua dua huruf dina sifat sinareng dina mahroz mahrozna mutamasilen idgham mim teh ibu hukuman mim pae ayat 3 idhar sapawi ifa sapawi jareng idgham mutamasilen masalah hayati dunya alif lam komariah macana wajib idhar. Macana wajib idhar. Jadi jelas lamna teh sing jelasna masalah hayatid dunya. Ta dunya mah bu hukumanana idgom macana wajib idhar. Sabab aya dina sakalimah ila ida kana bikilmatin ata pala tudgim ka dunya summa sinwanin ata ulah dibaca duya. Jadi di mana idgom binasa kalimah tekenging diidgomkeun seperti lapad dunya jeung sinwanun ulah dibaca duya siwan ulah dunya sinwanun tah yeuna teh
dina yeuna teh dina naon jajariah dina matan yeuna teh ila ida kana bikil matin ata palatud gim ka dunya summa sinwanin ata. Jadi dibacana teh naon dun ya hukuman idgham macana wajib idhar. Nah karenya ulah dibaca duya engke disingsirikeun ke di mana cenah ieu pangaosan di mana. Jadi bacana naon wae dun ya hukuman idgham macana wajib naon idhar. Wal baqiyatus id iflam komariah khairun idhar ingda ihpa akrob sawabau wahorun amala taima mad iwad amala mad terakhir naon mad iwad ula amalan gade bisi mimpin yasin sok aya geningnya jadi naon kenti jadi naon diwakopkeun kade ulah maca kia ibu tersebikir wal baqiyatu shaliyatu khairun inda rabbika sawaban wa khairun amalan ulah jadi wa khairun amala iwad ngawakopkeun tanwin jabar ditungtung kali mah gentikeun tanwinna kana naon a ali tos bah salit ieu mah bilih hilap nya tingali urang lugotan bu bismillahirrahmanirrahim wadrib nyeun perumpamaan anjeun Muhammad tingali wadrib nyeun perumpamaan anjeun Muhammad lahum ka kaum anjeun masalal hayatid dunya kana kahirupan dunya kana kahirupan dunya kana perumpamaan kahirupan dunya kamain eta teh seperti naon cai kamain seperti cai angzalna anu ngalungsurkeun kami hukanama minas samai ti langit pahtalato tuluy campur bihi sarta itu cai naon nabatul ardi naon nabatul ardi jajadian bumi pas baha maka jadi nabat nabat jajadian hasiman eta garing hasiman eta garing tadruhu ngawurkeun hu kana nabat naon aryahu naon aryahu angin naon aryahu angin wakana sareng aya saha Allah Gusti Allah ala kulli syai'in kana saban perkara eta muqtadiru anu kawasa wakana sareng aya saha Allah Gusti Allah ala kulli syai'in kana saban perkara eta muqtadiru anu kawasa almalu ari harta wal banuna sareng anak jinatul hayatid dunya eta papaes kahirupan dunya banungan bu kade almalu ari har wal banuna sareng anak jinatul hayatid dunya eta papaes kahirupan dunya wal baqiyatu ari sasesana wal baqiyatu sareng ari pirang-pirang sasesana as-solihatu anu saroleh anu sararae khairun eta langkung sae ing darobika sandingin pangeran anjeun naonana sawaban ganjaranana wa khairun sareng langkung sae naonana apane naonana amalan cita-citana wa yauma nusayiru tusayiru nusayiru wa yauma nusayiru sareng dina poean ngaleumpangkeun kami aljibala kana gunung
Wataro sareng ningali anjeun Muhammad al ardo kana bumi barijatan eta tembong dohir wasarna sareng ngumpulkeun kami hum ka jama-jama mukmin palam nu godir sareng teu ngantunkeun kami min hum ti jama-jama mukmin ahadan ka saurang wa uridu sareng diasongkeun itu mukmin ala robbika ka pangeran anjeun sopan baina berjajar sopan baina ngajajar laqad jitumuna nyatana didatangkeun aranjeunna ka kami kama sapertikeun perkara kholakna ngadamel kami kum ka aranjeun awwala marotin mimitian balikan awwala marotin mimitian balikan. Jadi engke mah Bu urang teh dikumpulkeun ku Allah nya. Bilih teu kabahas. Jadi kumaha urang pertama dilahirkeun istri pamegeh teh sadayana ge ditaranjang. Karocop can di naon? Can dikaryakeun kocop keneh we saperti budak anu naon? Nu can dikarya sadayana ditaranjang. Dibejaan ku Rasul teh Bu kitu. Aisyah protes Gusti Rasul atau cina lalaki itu bakal ningali ka awe bakal ningali ka lalaki cek Rasul kumaha bararaa hayang ningali naon gagaduhan istri atanapi gagaduhan pameget sabab dina harita teh naon kaayaanana naon bancang pakuyuh naon katungkulku nguruskeun naon diri masing masing nah salamet jeung teu na didinya naon sababna sabab dina waktu harita teh ibunya tah panon poe tujuh siki tuluy naon deukeutna teu jauh teu ribuan mil tah manusia dirinya kesangna kumaha dosana aya anu samet memuncangan samet tuur samet bujal laput bari eta kesang teh ibu ngagolak nah eta kadenya matak di dieu naon ku Allah teh naon barina dikembaikeun teh awala marotin nya eta naon mimitian bali malikan tuhup rotan jenabu hupatan nyeker urotan ditaranyang gujlan tur naon kucup kucup teh can dikaryakeun budak tinggalinya kucup kene kan ditutupan si naon si hajina teh tah ku naonnya tah bal jaamtum tingali deh ibu bal jaamtum bari kanyang ka aranjeun an kana saktos tingkah jeung kalakuan lan najala moa ngajadikeun kami lakum ka aranjeun mauidan kana pangbalikan wawudia sareng disimpen naon alkitabu kitab wawudia sareng disimpen naon alkitabu kitab pataro maka ningali anjeun Muhammad almujrimina ka jama-jama berdosa musbikina sieun kabeh mimma dina perkara pihi tetep dina ema teh pihi tetep dina ema wayakuluna sareng nyarita mujrimin ya waitana duh kacilakan abdi sadaya ya waitana duh kacilakan abdi sadaya malihadal kitabi kitab naon ieu teh malihadal kitabi kitab naon ieu teh layu godiru anu teu nyindra kitab sogirotan kana leutik wala kabirotan sareng kana gede ila ahso kajaba ngitung-ngitung kitab ha kana sogiroh ha kana kabiroh wawajadu sareng menakan aranjeun ma kana perkara amilu anu amal jama mujrimin hadiron barina hadir barina tetep wala yadlimu sareng teu ngadolim saha robuka pangeran anjeun ahadan ka saurang oge bismillahirrahmanirrahim ngabu wadrib sareng nyeun perumpamaan anjeun Muhammad wadrib sareng nyeun perumpamaan anjeun Muhammad lahum ka kaum-kaum anjeun
Masalah hayatid dunya. Karena samisil kahirupan dunya. Kamain. Eta seperti cai. Angjalna. Anu ngalungsurkeun kami. Hu kana cai. Minas samai. Tina langit. Pakhtalato. Tuluy campur. Bihi sarta na cai. Naon nabatul ardi. Jajadian bumi. Pa'asbaha. Tuluy jadi itu jajadian bumi. Hasiman. Barina garing. Tadruhu. Nyebarkeun. Hu kana itu nabat. Naon aryahu angin. Wakana. Sareng aya. Saha Allah Gusti Allah. Ala kulli syai'in. Kana saban perkara. Muktadiro. Eta anu kawasa. Almalu. Ari harta. Walbanuna. Sareng pirang-pirang anak. Zinatul hayatid dunya. Eta papaes kahirupan dunya. Walbaqiyatu. Sareng ari pirang-pirang sasesana. As-solihatu. Anu sarae. Khairun eta langkung sae. Inda robbika. Mungguh sandingan pangeran anjeun. Naonana sawaban. Ganjaranana. Wahoirun. Sareng langkung sae. Naonana amalan. Cita-citana. Wayaumanusayiru. Sareng dina poean ngalempangkeun kami. Aljibala kana gunung. Wataro sareng ningali anjeun Muhammad. Al-ardo kana bumi. Barijatan eta tembong. Wasarna sareng ngumpulkeun kami. Hum ka jama-jama mukmin. Jeung jama-jama kafir. Palam nu godir. Mangkante ngantunkeun kami. Minhum ti mukmin jeung ti kafir. Ahadan kasa urang oge. Wa uridu sareng diasongkeun mukmin atanapi kafir ala robbika ka pangeran anjeun Muhammad sopan bari ngajajar. Laqad jitumuna nyatana didatangkeun aranjeun na ka kami. Kama sapertikeun perkara kholakna ngajadikeun kami kum ka aranjeun awwala marotin mimitian balikan bal ja'amtum balik tanyang ka anjeun an kana saektosna tingkah jeung kalakuan lan naj'ala moal arek ngajadikeun kami lakum ka aranjeun mauidan kana pangbalikan wawudi'a sareng disimpen naon alkitabu kitab pataro maka ningali anjeun Muhammad almujrimina kajama-jama anu dosa anu berdosa muspikina etasiun kabeh mimatina perkara
fihi anu tetep dina ma. Wayakuluna sareng nyarita mujrimin, ya walatana, duh kacilakan abdi sadaya, malihada kitab, kitab naon ieu, la yugadiru anu teu ngantunkeun, anu teu nyindra kitab, sogirotan kana nuleutik, wala kabirotan sareng kanu gede, ila aso kajaba ngitung kitab, ha kana leutik jeung nu gede, wawajadu sareng menakan jama anu mujrimin, makana perkara amilu anu amal mujrimin, hadiron barina tetep, wala yadlimu sareng teu ngadolim, sarobuka pangeran anjeun ahadan kasa urang oge. Tos supingkeun Bu, urang surahkeun ieu Al-Qur'an teh dina pebawad riblahum masal hayati dunya Bu. Allah nyeun perumpamaan kana kahirupan dunya teh seperti cai anu turun ti langit. Ibu meunak pare. Meurak naon Bu? Melapa pare. Tu eta pare teh ketet bunya. Sanggeus ketet teh datang cai ti mana? Ti la ti langit. Nu tadina ketet sanggeus datang cai ti langit jadi kumaha? Jadi cenghan teh subur. Nya. Lamun teu aya cai ti langit Bu pepelakan atawa jukut garing jeung pepelakan ketet naon ke ketet sanggeus aya ti naon ti luhur ti cai mah naon subur tuluy pare teh naon a alus bener jeung pipih alus lamun keur bekah jadi naon bekahna hae tuluy jadi bener resep ditinggalinanya sanggeus naon sanggeus kitu tuluy koneng-koneng tuluy naon garing di ala tuluy naon di tah kitu nya kahirupan teh seperti kitu Bu mimitina leutik sanggeus leutik si jukut teh leutik ketet tuluy Allah ngadatangkeun cai ti mana? Di langit. Nu tadina ketet jadi naga? Jadi naon? Hejo ngem? Resep anu ningal? Li. Tuluy sanggeus kitu kon? Koneng. Sanggeus koneng di kumaha Bu mun pare? Di ala. Lamun jukut geus koneng bakal naon? Gar? Ditebak ku angin. Jadi naon? Maaf. Paeh jetah kahirupan teh kitu mimiti urang teh leutik tuluy ge bal kesenteng nya ceuk bahasa kolot naon buta daging buta naon cenah bahasana teh sagala naon jag-jag ngeunah jeung sabangsana aya jengkol sup aya peuteu sup peda da jelema mah labatan naon se soro sagala di dahar geus kitu naon kembali deui kana naon? Kana kolot. Geus naon kaenterpan ku penyakit B. Naon? Beser, belek, tuluy naon? Belikan jeung sabangsana nya. Tuluy naon? Tuluy ka dituna ka mana? Ka dituna ka Cideukeut jeung ka Picung tah perumpamaan naon? Hirup teh kitu Ibu. Teu aya manusia naon nu megar sadayana ge makhluk mah kabeh ge naon mah maut nya itu kehirupan Bu ieu kehirupannya tah ieu matak naon ceuk Allah teh saperti ka main angjalnahu minna samai patalbina batul ar dijadi alus geus alus naon tuluy naon garing geus garing ditebak ku angin jadi naon teu aya
Tuluy muncul deui anu ba baru meureunan ayeuna urang aya engke teh naon? Urang jagjag belejang geus naon? Mincak 40 50 kaderapan penyakit B tuluy naon? Eueuh urang teh geuti ku saha? Ku anak urang ku incu urang. Tah ieu kahirupan. Sakedap Pak. Mungkur naon? Umat Rasul mah genep 10 taun. Genep 70 ta ceuk Rasul nas likuli umatin hasadun. Wa asadu umati minas sitina ila sabina. Tiap umat teh aya dibuatna aya dicabutan nyawana, Bu. Umat Rasul mah dicabutna teh genep 10 taun 70 taun. Teu aya nu ngaratus komo ngarebu mah. Beda jeung jaman naon Nabi 850 1000 taun langkung umat Rasul mah genep 70 taun. Geuning cenah aya cenah naon nu 80 taun nu 80 taun maju atas 80 taun. Ah eta mah naon? Ah ti Allah keberkahan panjang yuswanya nya mah. Tah nya mudah-mudahan dibarokahkeun mah nya. Tah rata-rata umat Rasul mah genep 70 taun teh tos dicabut ku Allah. Nah iya, kurang sadayana. Nah, jadi kitu jang pih perumpamaan nana teh. Tah atras naon. Nah, wa kana Allah ala kulli syai'in qadir. Allah kana saban pegawai naon kawa? Kawasa. Allah mah cuma nyebutkeun dua huruf. Kun. Cik Allah teh aya anjeun. Nya. Lamun teh mah cik Allah maot, maot. Ki Allah mah. Gampileun dibukeur Allah mah. Nah, nya. Nah, gitu. Al-mal wal banuna jinatul hayati dunya. Harta kada ibu. Nomor kedua A. Papaes kahirupan dunia. Contoh ibu nganggo-angoan. Papaes eta ibu. Sok lamun teh mah laan angoanana ibu. Init kaluar kumaha? Meureun-meureun aya nu nya ti iraha ibu anu meureun nya. Leres. Ayeuna emas. Keur mah naon? Keur mah ditudung, tuluy geulis, tuluy diterapan dina ieuna teh ku emas. Beuki naon? Beuki geulis, beuki pantes, beuki necis. Eta nungaran dun beres bu sok bener ai ku seuri bener yo ayeuna ai laan tudungna ai keur leutik budak leutik ai teh keur 7 taun ku indungna dipapaesan ku emas teu pira ceuyo emasna teh saeutik dina naonna dina cepina tet tet ditingali teh. Kae si neneng teh mekat geulisnya. Padakeun mah naon? Emasna teh teu naon. Henteu loba. Teu gede leutik katingali. Aduh, mekat pantesnya budak teh di emasan eta teh. Tah ieu sipatna har papaes yang pipih. Papaes kahirupan. Ade. Papaes. Da naon? Da geus maot mah dibawa moal. Moalnya tuluy naon anak nya leutik lamun keur leutik teh sok naon kasebutna teh ceuk murang kali ceuk ibu teh sebut teh naon ari murang kali nu leutik keur lucu teh naon seng sarang panon naon seng sarang buruan seng sarang panon teras pantesnya geus lumpatus pan dewasa dewasa tuluy naon parawan keur meujeuna naon ngageulis lamun lalaki pamuda keur meujeuna ngasep duh katingali si Neng mekat geulis pantes katingali nanya itu papaes ibu kehidupan dunia ku Allah disengaja dibikeunnya pan naon dina ayat anu lain ge juyinan nasuh busawat minan nisa nya nah dipapaesan manusia teh resep kana naon kana sawat ka awewe resep kana harta kana emas jeung sabangsana. Ieu teh naon? Jinatul hayat.
papaes naon. Nah, kahirupan dunia ibu. Ya, kahirupan dunia. Tapi sing inget bu, wal baqiyatus sholihatu arisa sesana nusaroleh. Ya, tadi dia teh wal baqiyatus teh. Boh dina jalalen dina Ibnu Katsir ge kahiji aosan subhanallah alhamdulillah tuluy Allahu Akbar wala ilaha illallah akbar wala haula quwata billah tah eta nu bakal langgeng mah bu nu bakal kabawa ku urang ti dunia ka alam akhirat nu bakal bisa nyalametkeun teh baqiyatus sholihah teh nyaeta ucapan-ucapan subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar jeung wala haula wala eta nu bakal naon nu bakal nyalametkeun ka urang teh bu cok mangka keur urang sadayana geuningannya di mana bada salat kade wahai jalma geus salat teh ceuk rasul teu kenging wakawih tapi baca heula naon tasbih 33 kali tuluy naon tahmid 33 kali takbir 33 kali tungtungan kunaon la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in jadi jejeg 100 tah eta teh bu cenah ceuk rasul teh haji na jalma anu miskin jalma anu fakir naon bu pan jama anu miskin teh kieu bulakonan teh unjukan Gusti Rasul cenah tuh nu beunghar mah disebutna teh ahlu dusur jama anu beunghar tah tiap tahun naon ka haji tuluy bisa zakat wah sodakohna alus sidengkeun abdi teu tiasa sodakoh teu tiasa zakat teu tiasa haji anjeun harayang amal anu saperti kitu kantenan Rasul. Nah, cek Rasul di mana tiap sabada sholat paru baca ku anjen subhanallah alhamdulillah Allahu Akbar 33 jejeged ku la ilaha illallah daula syarikalah lahul mulku wa hamdu yuhyi wa yumit wa huwa qul qadir jadi 100 baik eta teh haji na jalma anu fakir jeung miskin eta anu fakir teh naon protesnya Gusti Rasul atuh kan ku haji mah bisa cenah kitu seperti eta mah ceuk Rasul teh kautamian kaunggulan ti Allah nu dibikeun ka eta jalma. Nya. Tah kitu ai. Jadi naon? Tabaqiyatus sholihah teh naon? Nyaeta lapan subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, tuluy naon? Wala ilaha illallah akbar, tuluy naon? Wala haula wala quwata illa billahil aliyil dina hadis nya nu batak 2 perkara anu ringan dina lisan hopi patani sakilatani filmijan tapi berat kana timbangan subhanallah jeung alhamdulillah bahkan ibu-ibu uninga putrina rasul uninga teu putrina rasul an paling dipika cinta ku rasul Fatimatuh Zahra. Sabu? Fatimatuh Zahra. Jang pipih Fatimatuh Zahra teh pada melanana dia tiap hari teh bu nutu naon? Nutu gandrung eta putra saha bu? Rasul ai rasul teh nya presiden nya naon na nabi nya naon nya raja nya na nabi kacaritakeun kangjeng nabi teh meunang tawanan meunang naon tawanan istri meunang tawanan naon istri tah kak denge naon beritana teh ti naon tiba ka Siti Fatimah jeung Ali ceuk Ali teh kieu Fatimah atuh maneh teh ulah bae naon nutu bae ditinggalin teh ieu bu geus sasangaleun nya. Eta putra naon Cih Haji? Putra Rasul sasangaleun yeuhna. Cina mun putra Bu Haji mah nya lemes atuh nya. Nya, tong wae putra Bu Haji putra SIM kuy lemes dataran naon?
teranu tutara ieu mah putra Rasul yang pipih cek Sayidina Ali teh carogena jiga ditu ka saha ka mama ka apa ka ditu aya bejana apa teh meunang naon meunang tawanan ibu i ibu penta sugan jadi tukang naon nutu di dieu init we. Nah init sabada init datang ka payun Rasul teh naon sisi Fatimah teh teu nyarios Bu dan naon dah hormat kalau janten apa. Nah tos kitu teh uih deui we Rasul we naon nepangan aya naon cenah putriku tadi teh kadin disebatkeun we ku Sayidina Ali teh bahwa kieu-kieu nya arisna menta naon Bu bujang ari ceuk Rasul teh yeuh Fatimah Ali tong lebih baik anjeun teh daripada naon menta bujang geus we cenah di mana bade bobo kade ulah hilap baca subhanallah alhamdulillah Allahu akbar 33 kali tungtungan kula ilah eta teh langkung sae engke kacape teu aya engke di akhirat aya keistimewaan ti Allah subhanahu wa taala. Osok kieu tara Bu memeh bua teh osok tara amalkeun eta teh punya amalkeun insyaallah mun capek teh Bu insyaallah di ku Allah ge dileungitkeun deui subhanallah alhamdulillah Allahu akbar ras ngan dina naon dina kitab tafsir munir mani tamahan Bu kade lillahi na teu kenging ka naon ka kantun alillahi lillahi na mah naon lillahi ma fis samawati wa fil eta mah supaya naon supaya di mana aya kagorengan nyaon eta wengi teh jang pipih dijaga ku Allah eujeung naon insyaallah lamun jama nu maca lillahi ma fis samawati ari kertegen we ceuk jang pipih teh Gusti abdi hayang gugah jam 2:30 insyaallah aya nu ngagugahkeun. Sabab penafsiran ilahi aya nu ngabejakeun bahwa eta teh jalma teh jeung bakal naon bakal hudang dina waktu janari bakal inget ka Allah subhanahu wa taala ngalaksanakeun qiyamulail ngangker ngelengkapi dina tafsir mudir baca syahidallahu annahu la ilaha illahuwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaimam bil qisti la ilaha illahuwa jul hakim tuluy baca sanggeus kitu teh asyhadu bima syahidallahu wa astaidiullaha hadisadah wa hiya indallahi wadiatun maka lamun maca eta jama ayat eta tuluy maca persaksian eta ceuk Allah dina tafsir munir wajib Allah ngasupkeun ka eta jama kana surgana sabab ayat eta teh ayat anu panggede-gedena persaksian bahwa teu aya ma'bud bilhaq teu aya nu hak diibadahan nu disembah kecuali saha Allah sahi Allah anu tunggal tah teras lamun naon lamun hayang dijaga deui tina sihir jeung tina sabangsana baca kulhu tilu kali kul audu berbebalak tilu kali kul audu berbinas tilu kali kieukeun Bu tah kumpulkeun sanggeus kitu naonkeun tiup sanggeus kitu usapkeun ti dieu nepi ka tak ieu teh kebiasaan Rasul di mana urang gaduh panyakit ge kitu teras insyaallah ku Allah didamangkeun dina maleman eta jama dijauhkeun tina sihir moal terap sihir teh Bu teras naon usapkeun ti dieu tah tina naon tina mastaka sot ka dieu teras nya terus karena anggota urang tos Bu eta teh Rasul tiap malam dina waktu Rasul teu damang wales teu mampuheun digentos ku putri na Fatimah maca sapertos Rasul diusapkeun kana salira Rasul kitu jang pikeun teh wal baqiyatus shalihah nya terus jadi urangnya di mana tah urang nyempat tuangan ibarat nantinya baca kurang teh naon kulhu tilu kali kul anu berbinas tiupkeun teras diusap ke
ieu naon? Ajaran ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi cateacan ayat tungsur ayat teh Rasul pernah kasih hirbu. Pernah ka naon? Kasih Rasul. Kok mau urang mana imana naon? Ipis. Nah, di mana tina sisir jeung rambut ibu? Tina sisir jeung naon? Jeung rambut dipake ieuna teh alatna ku si orang Yahudi tadi dituna dina sumur, dina hulu sumur, dina wahangan. Di mana eta wahangan teh? Dina hadis teh karuusi sayatin. Seperti sirahna setan pikasieuneun. Teudah mang Rasul teh lami, ngan Rasul dijaga ku malaikat Jibril jeung malaikat naon? Mikail, ceuk malaikat Jibril teh, Mikail teh kunaon ieu pameget teh mahbubun disihir. Teras diubaran ku sa malaikat. Nya sapanaosna datang ayat eta jeung pi kulhu kul aun biberak kul aun biberbit eta teh keur penjagaan urang di mana teh mah naon aya naon ilmu-ilmu anu naon anu hitam jeung supaya urang naon didamangkeun dina panyakit Rasul kitu tiap malam teh Bu geus teu damangna geus teu kiat geus wales geus naon calik dicalikeun pak naon teras bobo dibobokeun neme nu ngagentosan maca kana kulhu kulon beres putri na nyaeta Siti Pati bahkan dina hiji waktos Rasul nyarita ngaharewos ka dieu anakku diharewoskeun sanggeus diharewoskeun kitu Siti Pati mah nangis ceurik Aisyah timbul naon cenah Fatimah Kangjeung Rasul teh ngaroes ku Siti Fatimah teu dibejakeun sabab eta rahasia sabab Rasul masih keneh naon aya begitu geus maot Kangjeung Nabi dibejakeun pangna Rasul ngaros nu pangpayuna bakal naon nuturkeun Kangjeung Nabi teh Siti Fatimah ieu jang pih aha ieu nya wal baqiyatu sholkari ku urang-urang naon kantenanya. Nah, bada naon? Bada subuh jeung bada asar mah ieu teh naon? Nah, subhanallah alhamdulillah teh kedah diseueurkeun, Bu. Fa subhanallahina tumsuna wahina tusbihun. Nya, Maha Suci Allah sing seueur subhanallah. Bahkan dina naon? Dina qoblah subuh bada subuh mah nya aya roda naon? Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil adim astagfirullah. Eta teh cenah tasbihna malaikat lamun urang pakir dawamkeun eta cenah Pak. Dina hadis teh jang pipih kitu. Lamun teh mah urang kakeunaan ku kapakiran dawamkeun subhanallah wa bihamdi subhanallahil adim astagfirullah antara qobliyah subuh eusing sholat subuh 100 balikan insya Allah ku Allah kapakiranana bakal dileungitkeun ieu jang pih kadenya wal baqiyatu sholeh nyaeta isina teh subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar jeung wala haula wala quwata illa. Nah, ieu teh langkung sae mungguh Allah Subhanahu ganjarana engke kuala ieu teh disebut ieu mah naon jama nu sok naon tasbih hamidun nya bahkan naon aya jama anu naon anu dina hiji naon anu aya dina kemah dina hiji mutiara bercahaya eta teh nya lain anbiya lain rasul tah jang pipina di sah eta teh jalma nu sok seueur dikirna ka Allah. Hayeuh Bu, mata pantes wal baqiyatu sholeh khairun inda rabbika sawaban. Wa khairun amala jeung pangsaena anu dicita-cita. Yeuh, masalah amalan amal akhirat mah atuh Bu, jauh lebih berguna daripada dunia.
kade cik ibu teh mending kena loba harta, mending kena loba naon sawah emas naon golonongan ge eta mah dunya kecil atuh tan ke kembali bakal di mana geus naon geus di akhirat mah bakal ternyata geuningan rasul teh kiai ajengan teh bener tah ieu bu ade matak wal baqiyatu so lihat teh ya, bu tuh yauma nusayrul jibala wa tarau anobari jatau asarnahum palam nugodir minhum ahada. Dina poean alo ngaleumpangkeun gunung, gunung teh engkemah eta laleumpang ai. Seperti naon? Bahkan ini mah seperti lebu nu dinaonkeun, nu diawurkeun. Jadi bumi teh lamun geus awu gunung mah bakal naon? Yang pipih goyang. Bakal naon? Bakal go sabab naon? Sabab gunung teh naon? Pasukna bu bumi waljibala autada jeung kami ngajadikeun kana gunung teh pancuhna bumi ku Allah dicabutan gunungna beak gunungna goyang kete bu goyang poe kiamah teh ya ibu eta teh lautan jadi panas gunung baritu rek kabur ka mana urang. Mual ayat tempat kabur ibu KBG mata ulah naon ulah tenang-tenang urang kade wah cina dilui seeng mah naon jauh tina gunung jauh ti lautan tenang weh hahei Allah maka wasaen ya bu boe naon bulan naon Rajab bulan ini gemprah ti payunya bulan Rajab sim kuring kena kabehnya ku Allah kena naon penyakit DBD hampirnya teras hampir naon sadayana Allah ieu naon kawasaeun keur naon keur ngelingan ka urang supaya urang naon tenang-tenang teuing ibu kawasaeun Allah mah kok jauh ti mana jauh ti gunung jauh ti lautan nya teu aya cai teu aya meletus tapi Allah kawasaeun salemur kabeh bu gelip dina bulan harita naon Jumadil Akhir Rajab leuwih seeng jeung lain oge sami geringna teh lain di rumah teh lain hiji hampir kabeh ibu ieu meureun naon mun diemutan ku urang meureun naon Allah teh mecut ka urang kade urang teh ulah naon ulah jong-jong teuing sing inget bakal naon urang teh bakal kembali ka saha ka Allah subhanahu tangke mah gunung dinaon dilempangkeun ku Allah tuluy bumi bakal katingali goyang bumi teh ibu da naon gunungna geus dicabut sok we geuning ayeuna nya karaosna kurang teh nya geus naon semakin eta lini jeung etaeun nya lamun halodo teu kapalang naon halo halo hujan teu kapalang naon banjir jeung berarti naon ieu teh emutaneun urang pak kita naon doharol pasad pil bari wal bahri teh naon bima kasabat tampak kerusakan di lautan jeung di bumi teh akibat naon manusia ulah-ulah urang kene ibu ieu teh nya engke mah dicabutan ke mata eueuh wah goncang lain 7-8 skala liter lain ibu di atas 10 skala liter waktu naon 10 skala liter di Amerika ibu eueuh bangunan hiji oge anu nganjeun kabeh rata nya ieu keur urang sadayana emutan tah ieu bakal naon ku Allah bakal di gunung wasarnahum tuluy ku Allah dikumpulkeun naon jama-jama nu mukmin jeung jama nu kafir teh palam nu godir minhum adan maka Allah moal naon ngantunkeun ka saurang oge ti jama nu mukmin jeung kafir teh ku Allah bakal dibahas bakal dipenta pertanggungjawaban di hadapan Allah dipake naon dibere ku kami soca teras lisan jeung naon sampean panangan dipake naon kumaneh di alam dunia 67 tahun 70 tahun 80 tahun dipake naon
eta yuswa teh dipenta pertanggungjawaban yang kupika teh. Da ieu ke urang sadayana moal ku Allah balam nu godir min wahadan moal ku Allah moal dikantunkeun saurang oge wa uridu ala robika sopan bahkan diasongkeun aranjeun teh di hadapan Allah ngajajar bu berjejer saurang sorang bari naon didatangkeun seperti kama holaknakum awwal marotin seperti kami nyiptakeun awalna penciptaan ka manusia budak leutik tingali nya nya kaiji naon ditaran jang nye nyeker geus dewasa ayeuna di bajuan teh jinah teh ya bu tadi keur leutik mah ditaran jang keur budak nya teras naon kucup nyeker jeung naon tah engke teh diri eta keun dia kumpulkeun ku Allah kitu moal bisa cek jang pipi teh abi rek ningali ka jama anu geulis moal bisa bararah ningali ka awewe jeung pipi cek nu naon cek awewe teh rek ningali ka nu kasep boboga anak kumaha sami ibu moal bisa kabeh ge naon terfokus kana naon kana ngitung kana dirina masing-masing ieu teh termasuk cek dirina Gusti abdi teh bakal bahagia atanap bakal cilaka dikumpulkeun matak dina ieu mah nya dina lagu bodak nah jing ka Nabi Adam nya ah ka Nabi Adam menta naon menta sapaat ceuk Nabi Adam teh lastu bisa pin kami mah teu bisa menta sabab kami dosa ceuk Allah montong deket kana buah holdi tapi kami lain deket buah holdi di ala dipetik tuluy di dahar tuh ka Nabi Nuh cenah datang ka Nabi Nuh Gusti teh abdi cen abdi teh teu bisa nyepalan sabab abdi naon boga dosa abdi kekeuh peuteukeuh bahwa anak abdi Kanaan kafir geudegan bener-bener mentangna ka Allah ceuk abdi teh Gusti Kanaan teh ahli abdi dijawab Allah lain Kanaan sanajan anak anjeun lain ahli anjeun bing deui ka saha ka Nabi Ibrahim nu disebut Holiullah cek Nabi Ibrahim lain kuring teh sabab kuring pernah dosa ka Allah dina waktu di alam dunya kuring mawa Siti Saha Siti Saroh bu Siti Saroh teh istri na Nabi Ibrahim cantik na kacida-cida bakat ku cantik na tului menghadap ita raja eta naon raja bogohun ka Siti Saroh ditanya saha ieu teh Ibrahim teu ngomongkeun pamajikanana Ibrahim teu ngomongkeun naonna istrina dipenta ibu dicokot ngan naon Allah kawasaning Allah si raja eta begitu rek ngagawean ka Siti Saroh boboga anana peuh teu bisa naon teu hirup-hirup jang pipih sanggeus kitu aji geus ieu mah ceun naon ini dibere we naon bujang tah keur maneh nya eta saha Siti Ha bujarna teh geulis deui si Hajar nya Siti Hajar teh bisa ditika ku saha ku Nabi Ibro ngahirkeun saha Nabi Ismail tah kuring teh boga dosa ka Allah teh kitu yo datang ka Nabi Isa datang naon Nabi Isa teh kuring teu bisa nyepalan sabab kuring disebut Tuhan ku umat kami teh sebut ayat Tuhan Bapa Tuhan Ibu Tuhan anak kuring teh disebut Tuhan kuring teh dosa kau lain kuring men tuh kasaha ka Muhammad nabi terakhir rasul anu terakhir nah begitu daratang ka Nabi Muhammad Nabi Muhammad sujud ceuk Allah irpa rosaka Muhammad cengkatkeun mastaka anjeun sok menta naon anjeun Gusti da Muhammad mah lain pribadi nu diurusna teh umati mati Gusti umat abdi salamatkeun umat nu diikeun mata kade ibunya kade ibu kakang jeung nabi teh nya sing sering seueurkeun shalawatna naonna ajaran anak kurang turuti ikuti sunah-sunahna laksanakeun supaya meunang naon meunang syafaat ti Kangjeng Nabi Muhammad lain syafaat lain teu kudu ieu aya model enggak
mugi Gusti, mugi Kangjeng nu manca tululoh teras we gorokan lain utamina mah jang pipihnya nu utamina mah nya sunah-sunah Rasul teh dikerjakeun ku saha urang dikerjakeun ibu ai kumaha bobo sep Rasul kumaha tuang Rasul kumaha naon sajabana teh urang teh kedah seperti nu diajarkeun ku Kangjeung Nabi Muhammad man ahya sunati inda pasadinas sajalma nu ngahirup sunah Rasul nalika pasad manusia ganjarana seperti 100 anu mati syahid jang pipih. Nya ieu urang sadaya petak naon kare jadi ngeunah hirup nuturkeun sunah Rasul mah ngeunah. Tanya keur urang sadayana. Tah sopan Bung Kete Bu. Ah Allah naon ngumpulkeun ka urang tah. Bal jamtum allan najalakum wa mauida wa unia kitab fataru mujrimina musbikina mimma fi wa yaquluna ya walitana mal yadal kitab tanya tuluy naon disimpen kitab bubu padakeun aranjeun ceuk Allah teh nyangka bahwa anjeun teh moal dijadikeun deui naon moal dibalikeun deui sabab aya jaman nyangka di mana geus paeh mah paeh we jadi naon taneuh jadi cacing teu bisa bu itu orang Uni Soviet itu urang naon urang kafir musyrik keur mukmin mah kade sabada naon sabada moteh aya naon baas hudang dina jero kub awalu manajirin min manajil airoh bahwa hudang tina jero kubur teh mimitina hirup di alam ahe nya lamun teh mah saleh mah Gusti ceuk kuburan teh langsung lega ke raos tapi lamun teh mah jama naon bara gajul maksiat taneuh teh bakal ngadempet ku digencet hancur tulang-tulang urang teh bu kocak dengek kitaeun tuluy naon oray kalae blangir nyaroncongan matak begitu Sayidina Umar dicaritakeun siksa kubur muring kakieuna teh bu naon sababna sabab siksa kubur anu pangheulana bakal dihadapi ku manusia ku urang sadayana na mudahan we urang teh nya sing dijauhkeun tina siksa naon nya matak geuningan ari nu maot ngeunan bu sok ayanya di mana awal pertama wengian nu maot teh ku urang teh sok dipangsolatkeun naon bu unsi sodhiyah teh nya eta teh cenah keungna keur ka mayit teh dina pa awal pertama na malam di kalam kubur salat teh urang teh nya bu nya salat unsi teh hidiyah teh nya tah ieu keur urang kade ieu teh kamari mah bapa urang teuing isuk mah saha geto mah saha bagian jadwal moal bu moal langkeun urang di alam nya mah kabeh ge naon bakal naon kembali ka saha ka Allah bakal dibalikeun deui ka saha ka Allah subhan tah eta mah di dinya mah ku Allah bakal dinaon dibasian kitab tah eta kitab teh naon bu wah orang-orang anu mujrimin geus sama naon sieun nampi kitab teh bahkan dina eta kitab teh nah begitu nami kitab ya waletana duh kacilakaan kanangsan pikeun abdi sadaya nya melihat kitab layukeun yo kitab naon ieu teh anu teu naon teu ngantunkeun dosa sekecil ge aya dina eta kitab teh Bu Haji. Bu Haji pernah nyarios ka Cekokom nyariosna teh nyentuk jiwa Cekokom teh tah Bu Haji tingali aya. Komo deui dosa naon ge? Gede aya ibu moal naon? Tunggu ka kitu geuning barudak we ayeuna ibunya. Barudak ilmu manusia we geuningan nya
Urang jeung saha? Jeung budak di Jakarta. Set. Jang Deden katingali keur eta. Bu Haji jeung Jang Deden ngobrol. Jang Deden di Jakarta. Bu Haji di Leuwise. Heng. Komo deui atuh. Naon? Ilmuna Allah. Ieu mah ilmu manusia anu ceuk urang mah insinyur profesor pinter jago. Cek Allah mah naon kok kolil samene ibarat bola diancompeun ka naon? Kana lautan tuluy naon ditarik tah ilmu manusia seperti cai anu napa kana bola. Sakitu ilmu manusia teh Bu. Tangkeun naon nuleutik nu gede teh sabab naon? Nah, ku Allah direk up. Yauma idi yasduru nasu astata liwara ma poean kiamat teh bijil manusia teh berbondong-bondong rek nempo kana amalna tingali bleg amal paa tuh aya dimimiti naon dewasa teh sok ditinggalikeun Bu tah jalma kapit teh kitu duh kadieu ieu naon kitab teh naon teu ngantunkeun kana dosa leutik dosa gede aya bahkan diitung ku Allah ku ieu kitab teh wa wajadu ma amilu hadiro aya ieu kitab teh hadir aya tetep eueuh teu bisa dihapus waladil murabbuka hadan Allah moal ngadolin ka saurang oge Bu mata urang keur urang sareng kade urang leumpangkeun urang dina jalan kasolehan dina jalan naon karidoan Allah subhanahu mungkin sakedap deui urang tereh dipanggil ku saha ku Allah subhanahu wa ta'ala. Persiapan Ibu urang sadayana nya persiapan bahwa naon nu ngaran maot mah teu meunang mung teu meunang dihayang hayang dina waktuna bakal datang mah naon tetep moal bisa aya naon nu ngahalangan keur urang sadaya mudah-mudahan Ibu kuderesan ieu urang sadaya semakin ningkat keimanan ka takwaan. Amin. Lamun dina waktosna urang dipanggil ku Allah urang sadaya husnul khotimah. Amin. Aya dina sae panang panungtungan urang aya dina magfirah ridona Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Aya anu teu kahartos Ibu? Cekap. Cekap. Sadaqallahul azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ja'ana bilhaqqil mu'min wa arsaltahu sayyidina Muhammadin al-Ali ja'ana bil mu'mi wa arsalahu rahmatan. Alhamdulillah amin subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.